urang mah takwa teh di majelis zikir hungkul. Keur di tempat gawe maleungit takwa teh. Nu pada akhirna korupsi keur gawe teh nya, rek korupsi waktu. Nya, rek korupsi duit. Batur Takwa teh kudu di mana wae, lain ukur di masjid, lain ukur di majelis, lain ukur di musola, lain ukur di tempat ibadah, dimanapun. Bahkan dalam keadaan sendiri pun kudu takwa. Ai takwa teh naon sieun ku Allah. Kudu ngarasa sieun ku Allah lamun urang rek ngalakeun maksiat teh. Urang lisan urang ketika rek ngabohong teh sieun, nya? Sieun. Sok sanajan eueuh nu apaleun namun urang bohong, tapi Allah sieun. Soca urang rek ditinggalkeun kana naon? Kana maksiat, urang teh sieun urang teh. Padahal urang teh tulang teleng ka awewe geulis teh eueuh nu apaleun. Gitu. Soca urang rek dipake ninggal kana HP anu teu pararuguh. Nya? Sieun urang teh, sok sanajan urang teh keur nyalira. Gitu. Sieun. Ya, pisir riwal alania dijaga dina waktu terang-terangan, dijaga dina waktu sembunyi-sembunyi. Naon katakwaan urang dipayuneun Allah teh? Rek dina kaayaan sembunyi-sembunyi, rek dina ayaan terang-terangan, rek dina keur kaayaan kholwat nyeper nyalira urang, tetep urang sadayana kudu dibawa katakwaan urang sadayana. Kudu terus takwa teh. Dimanapun dalam kondisi apapun. Ya, ulah ukur di masjid unggul, takwa teh zikir di masjid mah. Lepas di masjid, keluar di masjid, eueuh deui zikir teh. Eueuh deui takwa teh, kitu nya. Nah, mata kurang masuk babari sabab naon? Lobana loba dosa, takwana urang mah jadi bawa nganu ukur di bawah teh tak hungkul. Takwa. Tak di bawah urang. Lain ibadah ke Allah, maksiat ke Allah dijauhan, itu matak sok babari poho dina hafalan ya. Terus naon deui cenah warabiatu ari anu kaopatna ayyakula litakwa la lisyahwat cenah. Ayyakula yen tuang si jalma litakwa karena takwa la lisyahwat lain karena syahwat. Jadi tuang teh karena takwa lain karena syahwat. Jadi lamun urang hayang tuang nya, tuang teh lain karena syahwat, tapi karena takwa ka Allah. Bahwa urang butuh tuangeun, lamun teu tuang urang moal bisa kuat ibadah gitu. Ai urang mah tuang teh karena lapar. Lain karena lapar. Karena syahwat hayang. Cikeun ngeunah ieu kitu ya. Padahal ieu teh geus tuang urang teh. Geus tuang, tapi kusabab ningali anu aneh jiga nu ngeunah jadi hayang teh ku syahwat. Da jalma anu takwa mah tuang teh lain karena hayang, tapi karena butuh. Bahwa urang butuh. Lamun urang teh tuang, urang bakal leuleus tanaga, bakal leuleus ibadah ka Allah itu. Jadi tuang teh karena kitu, lain karena hayang. Itu ya. Ai urang mah tuang teh karena syahwat. Sok dicipta-cipta kok mau bulan puasa oge nya. Urang jigana ngeunah mun buka jeung anu. Nah, kitu. Nya, jigana ngeunah ieu candil itu nya. Jigana ngeunah ieu goyobon jadi dicipta-cipta syahwat teh. Heuh, jeung goyongkeunnya kita teh. Aduh, Masya Allah. Tahu jalma anu ieu mah anu ilmu mah cenanya tuang teh lain karena syahwat, karena takwa we ka Allah, karena butuh tuang ke tanaga. Ayakula. Wal khamisatu jeung ari nu kalimana as-siwak, nya siwak. Nya siwak. Jadi siwak teh nyaeta urang mah nyusur gitu. As-siwak. Lamun teu aya ku naon kayu arok nya. Kayu teh kayu arok, mun teu aya kayu arok nyata ku naon? Ku sikat gigi. Hampir aku sikat gigi di bawah ke masjid. Gitu. Siwaknya kayu arok dawam siwaknya. Saya eta anu genep eta pami dijaga urang 5 anu 5 nya. Anu 5 eta pami dijaga urang insyaallah urang saena bakal kuat dina hafalan. Nu 5 eta
Sabab siwak teh lain kunanaon di mana urang ngucapkeun kalam Allah teh kan kudu bersih. Nya gigi urang teh sabab lamun gigi urang teh bersih mah dan ngucapkeun makhrij teh moal jelas Pak Haji. Ngucapkeun jelas moal fasih. Mata urang kudu siwak heula. Rek ngucapkeun kalam Allah teh ngucapkeun hadis teh kudu bersih heula. Ngara fasih gitu. Nya siwak tanu 5 eta insyaallah urang janten ahli ilmu. Rek dawamkeun. Teruskeun eta teruskeun. Teruskeun. Nu sabaraha ieu? Ayo aja. Siang kene. Kene 215. Hiji deui atulah hiji deui lah. Wa qala Nabi wa alaihi salatu wassalam sana khairud dunya wal akhirah ma'al ilmi wa syarfud dunya wal akhirah ma'al ilmi wal alimul wahid akbaru min jihatil fadli indallahi ta'ala min alfi syahid. Khairud dunya, kebaikan dunia, wal akhirah, dan kebaikan akhirat ma'al ilmi, bersama dengan ilmu. Jadi kebaikan dunia dan akhirat itu senantiasa disertai dengan ilmu. Wa syarfud dunya, kemuliaan dunia, wal akhirah, dan kemuliaan akhirat ma'al ilmi, itu pun disertai dengan ilmu. Muliana dunia, muliana akhirat dibarengan ku ilmuna. Wal alimul wahid, dan orang berilmu satu atau satu orang yang berilmu, akbaru, lebih agung, akbaru, lebih hebat, akbaru, lebih besar, min jihatil fadli, dari jihad keunggulannya, indallahi ta'ala, di sisi Allah, min alfi syahid, dibandingkan dengan 1000 orang yang mati syahid. Satu orang yang berilmu lebih unggul di sisi Allah min alfi syahid, dibanding dengan 1000 orang yang mati syahid. Bayangkan ya? Karena apa? Setiap orang yang berilmu pasti bisa mati syahid. Tapi tidak setiap orang yang mati syahid itu berilmu. Tidak setiap. Contoh para sahabat dulu yang gugur di medan perang, semuanya orang berilmu. Para sahabat, orang yang berilmu pasti mati syahid. Karena orang yang berilmu pasti menginginkan mati syahid. Apalin pahala mati syahid. Tetapi tidak semua orang yang mati syahid itu berilmu. Tidak semua. Makanya orang yang berilmu lebih unggul dibanding dengan orang yang mati syahid. Jikalau ada orang yang berilmu tidak mau mati syahid, bukan orang berilmu namanya. Sebab dia apalin pahala mati syahid. Kalau orang berilmu tentu dia tahu pahala mati syahid. Tentu tahu dia pahala berkorban di medan perang. Ketika mati syahid langsung diangkat dan dibawanya juga sama bidadari. Masya Allah. Kalau mati syahidnya tidak berilmu? Kalau yang mati syahidnya berilmu, maka tidak mati syahid namanya. Mati konyol. Karena ada orang yang mati di medan peperangan itu bukan mati syahid. Ada yang matinya di medan peperangan tapi niatnya bukan li'ila ili kalimatillah, tetapi niatnya karena niat-niat lain, maka itu tidak dikatakan mati syahid, tidak dikatakan syuhada. Seperti halnya para sahabat dulu yang matinya berperangnya dikarenakan ingin harta rampasan. Oh ya. Mana mana tes? Harta ganimah. Ganimah. Harta rampasan perang. Ingin harta rampasan perang. Wayahna, mautna, bukan karena Allah tapi karena harta rampasan. Seperti yang mati di peperangan Uhud. Ketika di peperangan Uhud, umat muslim di atas gunung Uhud, orang kafir di bawah ditembak pakai panah, orang kafir semuanya pada mati. Dikarenakan pada mati, umat muslim pada waktu banyak yang menginginkan harta rampasan sehingga turunlah dari atas gunung ke bawah untuk mengambil harta rampasan. Ketika masuk ke bawah, orang kafir di sana naik ke atas. Giliran digempur areleh. Nah itu yang menjadi kekalahan perang Uhud, dikarenakan umat muslim baheula menginginkan
Harta rampasan. Itu cek Nabi ulah turun kalakah turun hayang harta teh wayah mah ya menjadi kekalahan. Tidak. Iya, ketika niatnya bukan karena Allah, maka tidak jadi ibadah. Ketika niatnya karena sesuatu, ya udah karena sesuatu itu. Itu harus niat. Karena kebodohan mungkin dia itu bersama rombongan kaum muslimin untuk ayo perang. Anjeunna kan teu terang amun abdi teu ngiring geus simpul Kanjeng Rasul rek ngiringan we perang abdi gitu. Innamal a'malu binniyat, sesungguhnya amal itu harus disertai dengan Niat. Niat. Segala apapun itu. Niatnya Mau karena perang, mau Allah. apa? Niatnya karena apa? Niatnya karena Allah. Karena ingin meninggikan agama Allah. Karena ingin menghidupkan agama Islam. Itu. Niat. Yang pertama yang harus kuat, itu. Niat karena agama Allah, niat karena agama Islam. Perang di jalan agama Allah. Kalau saya tidak berperang, maka Islam tidak akan hidup, mungkin itu kan. Itu maka kudu dibela. Ketika dalam perang Badar, Rasulullah pun berdoa kepada Allah seperti itu. Perang Badar umat muslim hanya 314, sedangkan orang kafir ada sekitar 1000, 3 kali lipat orang muslim. Rasulullah berdoa, ya Allah, jika saya kalah dalam peperangan kali ini, maka Islam tidak akan ada. Itu doa Rasulullah SAW. Dimenang pada waktu itu, karena dibantu oleh para tentara malaikat. Masya Allah, itunya perang Badar. Kau urang ge kitu ente keur peperangan. Kudu naon peperangan aku naon perang aku ku ilmu urang mah. Ya Allah, lamun urang teu ngelmuan diri urang ti ayeuna kene, urang moal bisa ngelmuan adi-adi urang ke di masa depan. Urang moal bisa ngelmuan anak-anak urang ke di masa depan. Lamun urang teu boga ilmu. Itu. Ya, sarua orang ikut perang. Ya. Maka dibagi tugas, bagi lagi ke zaman Rasul ge aya anu perang, aya anu keur neangan ilmu, dibagi tugas. Ya, sabab naon? Sarua penting dan neangan ilmu teh. Sabab lamun kabeh maot dina peperangan, saha nu rek nyebarkeun ilmu agama. Itu, ya. Bagi tugas. Penting ilmu sarua. Wal muradu minal alim, yang dimaksudkan dengan orang yang berilmu di sini, orang yang berilmu lebih unggul dibanding dengan 1000 orang yang syahid. Yang dimaksud itu adalah, yang dimaksud dalam hadis itu adalah huwa alimun amal bi ilmihi, yaitu orang yang berilmu amala bi ilmihi, orang yang berilmu yang mengamalkan kepada ilmunya. Cenah gitu. Masya Allah, ya. Orang yang berilmu Yang mengamalkan ilmunya. Inna Allah Ta'ala khalaqa tahtal arsy Madinah maktuban ala babiha min ala babiha man zarul ulama faka'annama zarul anbiya. Inna Allah Ta'ala, sungguhnya Allah Ta'ala khalaqa tahtal arsy, Allah Ta'ala menciptakan di bawah arasy Madinatun Madinah. Aras itu adalah makhluk Allah yang paling besar. Allah menciptakan di bawah aras itu Madinah, satu kota, maktuban yang ditulis ala babiha, di pintunya itu man zarol ulama faka'annama zarol anbiya. Barang siapa yang zarah kepada ulama, maka dia seperti zarah kepada para nabi. Allah itu membuat satu kota yang sangat besar di bawah aras, yang mana pintu kotanya itu ada tulisan man zarol ulama faka'annama zarol anbiya. Jadi orang yang berziarah kepada ulama itu sama dengan berziarah kepada para Anbiya. ya. Kan insyaallah urang sadayana urang ras-rasan jarohnya pami aya yus siswa urang jaroh deui nya. Biraha. Hah? Insyaallah oke lah. Madura. Orang muda nu deukeut heula we nya. Mah tos mama orang ieu heula. Mayang urang ka Purwakarta heula nya.
Mudah-mudahan ya, waktu yang sempur sama yang rende tidinya orang kasih baduyut. Ah cenah kitu kasih baduyut. Paneuri cenah. Sabab mama yang rende teh muridna mama yang Cibaduyut. Cibaduyut. Mama yang Cibaduyut teh. Iya, Pak Panji. Guru besar teh. Mama yang Cibaduyut teh. Termasuk anu ngagaduhan pesantren Sadang, Pak pesantren Sadang anu ahli alat Garut gitu nya. Sadang eta teh masih kene muridna Mama Ayah Cibaduyut. Insyaallah nya. Ini walada qala salam julu. Sadik teh sekalinya. Walada qala salat walada jeung nyakitu deui qala sallallahu salam para tos nyarios Rasulullah sallallahu alaihi wasallam julusa saatan indal ulama julusu saatan julusu ari diuk saatan halna sasaat atau julusu saatin diuk 1 jam ya duduk 1 jam indal ulama bersama dengan ulama ahabbu lebih disukai ilallahi oleh Allah min ibadati alfisannah julusu saatan duduk 1 jam indal ulama bersama dengan ulama ahabbu ilallah itu lebih disukai oleh Allah min ibadati alfisannah dibanding dengan ibadah 1000 tahun. Mata lamun aya ulama teh kudu deukeutan di dieu sajam wae mah. Ya. Itu duduk 1 jam lebih baik dengan dibanding ibadah 1000 tahun. Urang lamun rek ibadah 1000 tahun moal bisa. Umur lagi moal nepi, moal nyampe ibadah 1000 tahun. Bari jeung yuswa urang paling banter ge 70 tahun. 70 tahun ge bari jeung 70 tahun teh dipake ibadah kabeh. Bener dipake ibadah nama sabaraha tahun. Da sabab loba lagona, loba pohona dibanding jeung loba ibadahna. Gitu komo jeung 1000 tahun terus-terusan ibadah, matak mending keneh diuk sajam jeung ulama. Ya, itu. Tepira saja. Amin mudah-mudahan ya. Mudah-mudahan kabarokahan urang sadayana. Si kurang hitung sabaraha jam sih. Sajam sami jeung 1000 tahun. 1000 tahun. Lebih bagus bukan sami. Bukan sami. Ahabbu ilallah, lebih disukai oleh Allah, lebih dicintai oleh Allah. Jadi Allah lebih resepeun. Gitu. Dibanding ibadah 1000 tahun. Nah, inilah yang disebut dengan waktu yang berkah. Waktu yang barokah. Waktu yang berkah itu waktu sebentar tetapi pahalanya lebih dahsyat, pahalanya lebih hebat. Nah, makanya kita lebih pintar-pintar dalam urusan ibadah supaya waktu yang berkah, waktu yang singkat ini kita menuai pahala yang sebanyak-banyaknya. Jadi walaupun waktu kita singkat, umur kita sebentar, tetapi kita bisa menuai pahala sebanyak-banyaknya. Itu yang disebut dengan waktu yang barokah. Itu. Masya Allah. Ruya an Nabi sallallahu alaihi wasallam inna ta'ala khalaqa Madinah bin nurin tahta arsy mithla dunya asramaro. Allahu a'lam bi muradi ala dalik. Kosakitulah. Ya, mugia ageun manfaatna. Saking dituring al fakiran ngadugikeun ana umumna kang sadayana mungkinkeunana. Amin. Ya Allah ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nur, siapkan pertanyaan. Omong Anas gimana? Anas, Anas Rullah iya mas. Pertanyaan heula. Bari ngaleun sok. Anas Rullah. Benar. Masalah haruskeun. Baik, salah ibadah teh aya karaguan aya naon tanyakeun. Jadi poal teh.